Tah urang ayeuna nyabak tarang teh ditulisna mah geus ti baheula. Di qobdoh awal kene ieu curug aya nyekel tarang tah bulan puasa tanggal 16. Ngan ayeuna kakara nyabakna ayeuna. Robi ditulis di Lomaputna, Robi rek pesantren di mana? Di Betul Huda Manonjaya. Padahal keleutik mah teu apalnya. Teu apal Manonjaya, teu apal Tasik. Geus dituliskeun dituna ngan anyar dibuktikenana ku Allah. Tahun sabaraha kada? Nah, tahun sabaraha? 2006. 2006. Mas Antren kesini tahun berapa? 2018. Tuh kan baru diketahui 2019 padahal lahir tahun 2006. 2006 memeh 2006 ditangtukeun bakal aya mungkinul wujud jelema ngaranna Robi urang Kalimantan engke diayakeunana tahun 2006 tuluy sina masantren di Manonjaya tahun 2018 tuluy keur usum corona teu bisa balik kabeh ditangtukeun teh dituna mentang ulah sok nyeun loba ting agenda ulah sok loba ting nyeun rencana cekolot ulah nencak para hudua jangan menginjak dua sampan karena suatu saat pasti yang satu menarik ke kiri yang satu menarik ke kanan yang terjadi kita tercebur ke dalam sungai. Apa yang ada setelah diadakan oleh Allah itu kita terus menyaksikan qabdah awal yang datang menerus kepada kita terus menerus. Kemarin itu tadi malam itu kemarin saya buka puasa nasinya kurang tadi saya tidak sahur terus mulai satu persatu dibukakan. Yang sudah mungkin ada yang lupa dan ada yang kita ingat, tetapi yang jelas yang belum kita sama sekali tidak tahu. Ingat, apa dibalik tidak tahu? Apa dibalik tidak tahu? Dibalik tidak tahu adalah agar kita tidak jauh dari Dat yang Maha Tahu. Agar kita tidak jauh dari Dat yang Maha Tahu. Nah, silakan lanjut baca. Bismillahirrahmanirrahim. 5 nanti hadis kedua, yaitu qudratullah yang digunakan untuk meniadakan makhluk yang berada di qobdah kedua. Dalam proses manusia berarti kematian dengan firman Allah surah Ali Imran ayat 185. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Artinya tiap-tiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kematian adalah perpisahan ruh dan jasad dan merupakan menjadi hadis kedua untuk perpindahannya manusia dari qobdah kedua ke qobdah ketiga. Maka sakitnya dalam kematian ditentukan oleh awal waktu berada di qobdah kedua dan dalam detik-detik kematian pula. Orang yang kekurangan amal baik akan berteriak-teriak meminta dikembalikan lagi ke dunia atau qobdah kedua. Bagaimana firman
Difirmankan Allah dalam surah Al-Mu'minun ayat 100. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza jaa ahaduhumullah hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'lamu shalihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Artinya demikian keadaan orang-orang kafir itu, sehingga apabila datang kematian kepada seorang dari mereka, maka dia berkata, "Ya Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang soleh terhadap yang kutinggalkan." Sekali-kali tidak, sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkan saja, dan di hadapan mereka ada dinding alam barzakh sampai hari mereka dibangkitkan. 5. Tanjiji hadis kedua. Tanjiji hadis kedua. Tanjiji hadis awal ijad, yaitu membuktikan diwujudkan sesuai dengan apa yang ada dalam Lauhil Mahfuz. Tanjiji hadis kedua itu ditidakadakan dari ada menjadi tidak ada. Tanjiji hadis awal dari tidak ada menjadi ada. Tanjiji hadis tsani adalah dari ada menjadi tidak ada. Qabdah awal adalah manusia atau makhluk mungkinul wujud diinventarisir di Lauhil Mahfuz. Qabdah kedua digenggamnya setelah diadakan. Dan qabdah ketiga di genggaman Allah setelah ditidakadakan. Nah sekarang kudratillah, guna kudratillah, kekuasaan Allah, kudratnya Allah, rangkaian atau koneksinya dengan makhluk yang ada menjadi tidak ada disebut tanjiji hadis kedua. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tuluna nanda punten surat nona itu. Kullu nafsin dari saban-saban awak-awakan dha'iqatul tadu bakal ngesan ke naon al mautu, maut berakhir dari ada menjadi tidak ada. Semua makhluk yang mungkinul wujud pasti akan berakhir dengan tidak ada. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap awak-awakan pasti berakhir dengan kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Sanyanyana diselesaikeunana urusan-urusan dicumponan ajron ganjaran jeung siksaan yaumal qiyamah. Faman zuzi'a 'anil nar wa udkhilal jannah faqad fat. Saha jelema nu jauhkeun tina neraka jeung diasupkeun kana sawarga adalah anu bagja. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Teu ada kehidupan dunia kecuali adalah tipuan belaka. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina asyraku adza katsira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Nah inilah Surat Ali Imran ayat 185 menandakan kehidupan akan berakhir dengan kematian. Mati kita sudah tahu. Dalam diri kita ada 3 ruh. Ayat disebut ruhul hayat. Apa itu ruhul hayat? Ruhul hayat itu adalah ruh yang menunjukkan bahwa badan kita itu hidup. Ruhul hayat. Jantung berdetak, napas keluar masuk, itu namanya tanda kehidupan, ruhul hayat, ruhnya kehidupan. Yang kedua ada yang namanya ruhul yaqdhah. Apa ruhul yaqdhah? Adalah ruh kesadaran. Ruh kesadaran, eling, ingat. Ada orang ruhul hayatnya ada, tapi ruhul yaqdhahnya tidak ada. Mana? Orang tertidur, nampak jelas ruhul hayatnya. Itu tanda napas, jelas ruhul hayatnya. Tapi kalau diajak bicara, dia nggak bisa nerima, dia tidak akan nyambung. Kenapa? Karena dia tidak sadar. Kenapa tidak sadar? Ruhul yaqdhahnya sedang tidak ada. Ada satu lagi namanya ruhul insan. Ruhul insan itu mana? Ruhul insan itu adalah rohani kita. Mana rohani itu? Robi yang mendengarkan bukan telinga Robi, tetapi yang punya dengar itu rohani Robi. Kalau Robi yang mendengarkan telinga, berarti waktu tidur harus terdengar, karena telinganya ada. Jadi yang punya dengar bukan telinga, tapi ruhani. Abah juga sama. Yang bicara ini bukan lidah. Yang punya bicara ini adalah ruhani. Tapi ruhani menitipkan bahasa kepada lidah. Rohani anu boga denge ngan nitah kana ceuli pangdengekeun ceuli. Rohani ngomong tapi nitah kana letah, letah pang ngomongkeun.
disairkan letah panglepikeun carita kuring kakuring-kuring nu seje nu ayana kurung deungeun cek rohani maneh ceuli pangdengekeun carita kuring nu seje nu ayana kurung deungeun eta letah kutub ketab eta letah usik-usik ngobrolkeun carita lain carita letah tapi carita rohani sabab rohani nitah kana letah ngobrolkeun eusi rohani eta nu ngadengekeun lain ceuli da ceuli mah sabungan dititah ku ruhani nitah kana ceuli pangdengekeun omongan kuring nu seje nu ayana kurung deungeun. Wah, menika di Bandungan didengekeun ngadengekeun letah lain ngadengekeun naon ruhani. Dina ayat kuluman alaihapan bahwa kabeh makhluk bakal hancur kajaba 8 perkara nu moal hancur. Mana moal hancur? Di antarana ruhani moal hancur, ruhani moal hancur, ruhani moal hancur. Aduh sedih kunaon sedih teu boga duit teu bisa balik sedih saha nu sedih panon lain saha nu sedih ruhani ngan ruhani tah kana panon pangebrehkeun kasedih kuring kakuring nu sejen pangecelakeun cimata kecelak cimata saha nu boga sedih panon lain nu boga sedih mah ruhani bungah amarwata sunta bungah ka giri-giri bungah ka bina-bina kagunturan menyan putih balumbang jalan ka timur sasapuan cek rohani nitah letah pangebrehkeun ka bungah kuring kuring nu seje nu ayana kurung deungeun seuri letah nu boga seuri lain bewir tapi nu boga seuri mah ruhani. Tah Robi rasa sakit itu tidak mati seperti rasa bahagia pun tidak akan mati. Ajakal Gusti moal paeh eta ajakal moal. Duh. Jakal aing. Jakal aing. Sadik deui aing ngajakal. Ta eta ajakal moal paeh. Boleh badan kita meledak di angkasa, boleh tenggelam dalam lautan, boleh dikubur di dalam perut bumi, dan bagaimanapun kematian itu ada, ruhani tetap tidak akan mati. Orang tak kira tak kira. Bunga seri, osok bunga itu ada bunga, tata kabunga teh moal paeh. Nyeri ari kieu ting mah sabar teh aya batasna. Eueuh sabar mah batasna. Jadi ta eta moal pae. Terasa perasaan itu masih ada. Tidak akan hilang dan terasa sakitnya. Hanya kal eta moal hilang dan terasa hanya kal.
tetapi jasmaninya tidak ada. Jasmaninya mati karena ruhani, ruhul hayatnya tidak ada. Jadi jangan dianggap kematian itu adalah kematian segala-galanya. Tidaklah ya. Kematian itu hanya jasad aja yang tidak bisa dipakai oleh ruhani. Sementara ruhaninya itu tidak akan mati. Tetap perasaan sakit, perasaan bahagia, penyesalan akan berjalan seperti kita hidup hari ini. Proses kematian ini, ayolah jangan bicara kematian orang lain, jangan berbicara kematian benda lain, tapi kematian diri sendiri. Yang pasti kita akan terkena dalam apa? Tanjiji hadis kedua. Pasti kita akan mati. Tak ada yang abadi. Tak ada yang abadi. Pohon dilagunakeun lah. Pokoknya tidak ada yang abadi. Coba ya pilariannya. Naon teh? Al-Mu'minun 188. Nah. Benar. Hatta idza ja'adahumul maut, sampai pada akhirnya manusia masuk dalam tanjiji hadis kedua, yaitu maut menjelang. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Tuluy lah. Salah apa laguna? Itu lagu dapat gitu. Hatta idza ja'adahumul maut, sampai aja kita datang pada kematian. Kematian, sakaratul maut, sesuatu yang maha dahsyat, sesuatu yang sangat luar biasa. Dalam diri kita ada 3 kecerdasan. Ada kecerdasan pemikiran, ada kecerdasan perasaan, dan ada kecerdasan sikap. Aya pinter kahayang, aya pinter hulu, aya pinter susu, aya pinter suku, aya pinter sirah, aya pinter manah, aya pinter pola. Hai cucu-cucuku, Dep, naon pinter sirah? Ari pinter sirah mah apal mana nu mahal, mana anu murah, apal mana nu gede, mana nu leutik, apal mana nu alus, mana nu goreng. Kadar apal 2 sisi nu berbeda, eta ngaranna pinter sirah. Balukia naon ari pinter mana? Pinter kahayang. Hayang nu alus mung nu butut, hayang nu mahal mung anu murah, hayang nu gede mung anu leutik. Naon ari pinter pola boga nu alus teu boga nu goreng, boga nu gede teu boga nu leutik, boga nu mahal teu boga anu murah.
Eta 1000 jeung 100.000 gede mana? Gede 100.000 pinter sirahna. Rek pilih 1000, rek pilih 100.000, rek pilih 100.000 pinter hatena manahna. Dina pesa kita aya sabaraha, aya 1000, aya 100.000, aya 100.000 pinter kalakuanana eta. Ngan pinter sirah aya pajakitna naon poho. Profesor doktor insinyur Hafidoh dibere poho mah moal inget. Anu ingeteun teu jelema poho. Moal. Hafidoh profesor doktor insinyur dibere poho mah moal ingeteun. Jadi pinter sirah aya panyakitna naon? Ohop alias pinter manah sami aya panyawatna naeun reuwas beteung lapar kejo eger dihuapkeun tengah-tengah rek ngahuap aya jalma anu datang abejaan akang putra akang katabrak langsung eta kejo ragrag kahanap teu dihuapkeun langsung eta lapar jadi teu aya tuh kahayang ge jadi leungit lamun dibere reuwas. Nyaris anu penyakit mah penyakit kalakuan. Nah, mun ditanya saha pangeran urang Allah, saha nabi urang Nabi Muhammad, geuningan bisa ngajawab sabab teu poho jeung teu reuwas. Kunaon pangna teu poho da eueuh nu matak mohokeun. Kunaon pangna teu reuwas da eueuh nu matak ngareuwaskeun. Kumaha atuh lamun aya nu ngareuwaskeun? Kumaha atuh lamun aya pipohoeun? Saperti mana pipohoeun? Hatta idza jaa ahadahumul maut panon molotot ngan teneule ceuli molongot dedenge letah utak atok eueuh soraan suku tiis bari geus beku napas tinggal aya dina beteung kesang gogobrol. Ya Allah, pireuaseun anu kacida, pipohoeun anu kacida, tah keur sakarat. Arek kurang bisa mempertahankan Allahu Rabbuna wa Muhammadun Nabiyuna. Eta didinya. Nah orang teh masih bisa mawa iman wa Islam keur sakarat. Ayeuna sote ujang kaset bisa keneh. Ditanya man rabbuka Allahu rabbi wa man nabiyuka Muhammad nabi wa man imamuka Al-Qur'an imami wa man ikhwanuka al-mu'minuna ikhwani. Kunaon geuning bisa ngajawab sabab teu poho. Kunaon pangna teu poho teu aya pipohoeun. Kunaon geuning bisa ngajawab teu reuwas. Kunaon pangna teu reuwas da teu aya pireuwaseun.
sakarat datang, napas teu katahan. Ya Allah, pertarungan luar biasa. Apakah iman akan terbawa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aduh Gusti, abdi kiatkeun dina waktos panungtungan, ulah dugi abdi ngantunkeun kana iman kaislaman. Dahagan utaya hingga jalma nu keur sakarat, daya anu bisa mere panyeger kajaba. Setan datang ngaebreh-ebreh cai, sok inum cai ieu asal tok pangeran ka pangeran. Fitnah ya Allah ya Rabbi. Jadinya urang tah, tapi teu kabeh anu nyeri teu aya nu enteng aya. Lawan doa teh doa ta salat teh nah Allahumma hawwin alaina bi syakril maut namehna tengah daun. Allahumma nas'aluka salamatan fid din. Gusti, salamatkeun agama abdi, wa afiatan bil jasadi, kuatkeun jasad abdi, tuluy. Wa barokatan fi rizki, berkahan rizki abdi, tuluy. Wa taubatan qoblal maut, bukakeun lawang hampura abdi tiasa tobat sateu acan maut ya Allah. Taubatan nasuha, Allah taubatan qabal maut wa rahmatan indal maut. Api jang jaring nalika abdi wangsul kadampal Gusti Allah. Ih pamajikan moal bisa, anak moal bisa, tatangga komodeui, indung bapa moal bisa. Daya anu bakal bisa dulungan, daya nu bakal bisa ngaringankeun. Allahumma hawwin alaina bi syakaratil maut. Aya panjalma anu siga nu rek obok lempe teu aya. Mah tergantung amalna. Tergantung amal. Allahumma hawwin bi syarakatil maut wal afwa indal hisab. Nah, pokoknya mah manusia teh paeh gitu. Urang teh naon? Paeh. Ari paeh teh naon? Modar. Robi apal teh bade? Modar. Ai modar teh naon? Paeh. Ai paeh teh kojor. Eta aya nu ngomong keur paeh. Rabbi arji'uni. Pan keur sakar teh kitu. Keur sakaran kitu lol ditembongkeun panto gambar sawarga. Gambar sawarga indah nu kaminabina hiliwir seungit nu nya-nya. Gelenyo nu keur sakarat seuri sabab ningali tempat anu indah rasana rek balik ka dinya. Tapi teu lila eta ditingalikeun geuwat dicokot deui, hei lain tempat jang maneh. Tah tempat maneh mah ieu ret ditemukeun seuneu neraka. Ya Allah, jumerit.
Ya Allah, balikeun deui, abdi balikeun deui, balikin dong, balikeun deui Gusti. La'ali amalu sholihan bima taraktu. Kamari abdi teu acan nyumbang, ayeuna bade nyumbang. Kamari abdi teh nyeri guru, ayeuna bade menyahapunta ka guru. Kamari abdi teh sombong, ayeuna mah abdi teh bade moal sombong. Kala ina wa kalimatun, itulah kata-kata orang nuker sakarat. Jejeritan hayang balik deui, rek naon, rek lobatan dosa, rek ningkatkeun amal rumasa. Gusti lapor malaikat, ya kumahakeun ya dijeritan yang balik deui. Afalam yatikum nazir, eta surat taon eta, tanyakeun ari kamari eueuh nu ngabejaan yen ieu teh rek terjadi kieu. Qalu bala qad ja'ana nazir, leres aya ngan make senal capit bari geus deklok, make sarungna make sarung geus dirempel ku abdi teh di tepungan acan kalau rompok rek dakwah tadi nama teu denge ieu ku abdi teh gengsi abdi teh ngadenge ti ajengan lah. Malaikat ulah gitu ulah gekeun deui, cabut we ku malaikat, cekleuk suul khotimah, naudzubillahi min dzalik. Qabdah ketiga, adur urang rereongan deui. Nah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang disampaikan tentang ta'aluk marotib itu dari beberapa kitab itu ada 7 seperti halnya dalam matan kitab Kifayah, tapi dalam syarah itu ada 8 ditambah dengan mengabadikannya manusia di akhirat. Itu namanya qabdah keempat. Kenapa para ulama sebahagiannya tidak mencantumkan qabdah keempat sampai tanjiji hadis ketiga? Tidak ada qabdah keempat ketika manusia sudah sampai di akhirat. Ini dikarenakan sudah menjadikan kepastian dari Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman-firman-Nya tentang abadinya manusia di akhirat. Abadinya manusia di akhirat. Tapi menurut ulama proses di akhirat pun tetap ada, namanya ta'aluk.
qabdah keempat nanti akan disampaikan. Ini mah hanya menambah keterangan tentang ta'aluk. Ada yang berpendapat 7, ada yang berpendapat 8. Mana yang 7? Suluhi qadim, qabdah awal, tanjiji hadis awal, qabdah sani, tanjiji hadis sani, qabdah salis, tanjiji hadis salis, qabdah robi. Ini betul adanya dalam syarah kitab Kifayatul Awam halaman 47 tentang penjelasan Robi, kudrat Allah yang digunakan untuk mengabadikan makhluk di akhirat, baik itu di neraka bagi kafirin atau mukmin di surga. Dalam arti andai kata Allah menghendaki mengabadikan akhirat, ya abadi. Kalau Allah menghendaki tidak abadi, ya tidak abadi. Itu dalam arti qabdah. Tetapi karena sudah difirmankan Allah akan abadinya alam akhirat, maka hukum akal tadi bisa bisa ditarjih, atau yang diunggulkan adalah hukum syara. Ketika kontradiksi antara keputusan syara dengan keputusan akal, maka yang didahulukan, yang dipakai, yang harus dijadikan pegangan adalah keputusan apa? Syara. Tapi tetap bahwa perjalanan manusia itu isinya tidak lepas daripada sasaran sifat kudrat. Tidak akan lepas daripada kudrat Allah. Baik itu dalam genggaman, baik itu dalam pembuktian dari tidak ada kepada ada, atau pentiadaan dari ada kepada tidak ada. Yang jelas bahwa perjalanan mukallaf pada khususnya ini disampaikan dulu kan, bahwa ta'aluk yang 8 ini marotib itu khusus kepada manusia atau kepada mukallaf. Maka perjalanan itu. Sedangkan kepada yang lain itu prosesnya atau marotibnya, tingkatannya tidak sampai 8, seperti yang telah dijelaskan kemarin. Bagi gue mukallaf kalau sudah mati ya mati saja. Kalau untuk tanda-tanda kebesaran Allah seperti aras, kursi, ya itu kan tidak melalui proses tanjiji, tidak melalui istilah sakaratil maut, tidak melalui alam barzah, tidak melalui ba'as, ya. Tapi perjalanan yang bertalian dengan ta'aluk yang 8 ini adalah sesuai dengan perjalanan mukallaf, perjalanan manusia, perjalanan kita semua. Lamun keur ngobrolkeun ta'aluk teh asal teh jang batur we urang mah henteu gitu. Bahwa kita itu mengalami beberapa ada istilahnya alam atau makom jama.
atau juga masih ada makom fana, artinya dalam ketidakadaan. Kita mengalami ketidakadaan, lalu kita mengalami makom jama ketika masih ada di Lauh Mahfud, ya. Jadi ngagar blegene ternyata alam ruh. Kita melalui alam ruh dulu. Jadi alam ruh di sana kalau istilahnya makom jama, setelah makom jama lalu ada alam ruh, setelah alam ruh ada alam rahim, setelah alam rahim adalah alam dunia, setelah alam dunia adalah alam barzah, setelah alam barzah dalam akhirat. Berapa alam yang kita lewati? Alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam barzah, alam akhirat. Jadi 4 alam yang kita alami. 3 yang sudah kita alami, 2 ya, 2 yang sudah kita alami, alam arwah dengan alam rahim. Sekarang kita ada di alam dunia. Masih ada 2 alam lagi yang akan kita temui, yang akan kita lewati, dan pasti itu apa? Alam barzah dan alam akhirat. Bahkan sebelum sampai kepada alam barzah pun kita dihadapkan dengan sakaratil maut. Belum sampai kepada akhirat pun dihadapkan juga kepada ba'ats, pada yaumil ba'tsi. Jadi betapa berat. Masih jauh perjalanan kita dari sekarang ini. Maka dalam qabdah sani ini sebagaimana disampaikan adalah merupakan ujian dari Allah, mana di antara kita yang lebih baik amalnya, dan mana di antara dzurriyyah Nabi Adam yang akan kembali ke tempat asalnya seperti Nabi Adam asalnya adalah penghuni surga, mengembara oleh Allah. Proses pengembaraan di dunia untuk apa? Untuk diuji oleh Allah agar kembali lagi kepada tempat asalnya surga. Naudzubillahi min dzalik. Dalam perjalanan di qabdah sani ini kalau tidak lulus, naudzubillah, maka Allah menyediakan pintu yang sangat mengerikan, yaitu pintu neraka. Persoalanana nah urang rek balik deui kana tempat asalna, atawa balik lain karena tempat asalna gara-gara nuturkeun setan laknatullah. Tinggal 2 pilih, 1 ikuti hidayah Allah, hindari ajakan, bujukan, tipu daya setan laknatullah alaihi. Maka dalam qabdah ini Rasulullah mengibaratkan kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil. Kalian harus merasakan bahwa kalian di dunia itu bagaikan orang yang sedang mengembara, atau seperti orang yang melewat jalan, dalam arti tidak lama pada qabdah sani ini. Tidak lama pada qabdah sani ini. Hanya ghariban aw abiru sabil. Adakah orang yang lama dalam pengembaraan? Tidak, suatu saat pastikan pulang. Kalaupun mati di pengembaraan umpamanya, maka diantar ke kampung halaman. Tidak ada orang yang selamanya di tempat pengembaraan, tapi pasti akan pulang. Dalam pengembaraan ini tidak lama juga. Abiru sabil, berapa jam, berapa menit melewat jalan antara seberang sini dengan seberang sana, berapa jam, berapa menit, berapa hari. Seperti itulah menyeberangnya kita masuk ke alam barzah itu, ke alam akhirat. 2 hal keberadaan yang harus kita rasakan setiap saat pada qabdah sani ini,
Yang pertama, kita mengembara. Kalau mengembara berarti kita bukan orang dunia, ya kan? Kita itu pengembara, bukan orang dunia. Kalau kata Uwa, kita itu orang barzah tapi sedang mengembara di dunia. Kita itu orang barzah, orang kubur tapi mengembara di lembur dunia. Seseorang akan merasakan gembira, ria ketika pulang ke kampung halaman membawa kebaikan, membawa oleh-oleh, membawa barang-barang berharga, membawa hasil kerja keras waktu di pengembaraan. Tapi sebaliknya, betapa sedih, mungkin bisa ditolak oleh istrinya dan keluarganya ketika pulang kampung tidak membawa apa-apa karena dia waktu di pengembaraannya malah judi, mabok, main dan sebagainya. Naudzubillah min dzalik. Nah, karena perjalanan kita itu masih jauh, maka persiapan dari sekarang. Jangan terhalang urang mah ngora keneh, urang mah jauh keneh, urang mah lila keneh. Tidak ada istilah seperti itu kalau Allah menghendaki. Itu setan. Urang mah kepalang rek getol teh budak keneh, erek sungguh-sungguh teh, erek diajar ngawali teh, diajar getol teh lah. Nah itu, persiapkan dalam qabdah sani ini waktu yang tidak akan pernah kembali, tidak akan pernah terulang kembali. Hari ini, detik ini, jam sekian tidak akan pernah kembali. Zuhur yang telah kita lewati tidak akan pernah kembali. Penyesalan yang abadi nanti andai kata tidak memanfaatkan waktu yang diberikan oleh Allah kepada kita, kesempatan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Tidak ada kesempatan yang kedua kali, tidak ada. Tidak Allah. Bahkan kata dalam kitab Kifatul Awam,